يحلى بيت النبي، يحلى الصفا والمناجاة، بخيت من حبكم. Bismillahirrahmanirrahim. Di dalam surah Al-Kahfi ayat 28 Allah berfirman, wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajhah. Kamu semua disuruh sabar, menahan diri. Sabar bisa menahan diri. Ditafsirkan oleh Yahya bin Abi Katsir, yaitu hiya majalisul fiqh. Karena pada dasarnya yang namanya ta'lim itu ada dua waktu. Waktu qadah sareng waktu asyi. Ta'lim subuh sareng ta'lim isya. Cekap sakitu. Selain daripada dua waktu tersebut, silahkan yang mau kasab telangkung, yang mau kerja mangga, yang mau cicing baik tesawios, yang mau kulem wae mangga, bebas. Tapi yang penting di dalam 24 jam kita meluangkan dua waktu itu, al-ghada wal 'ash. Al-ghada wal 'ashi, pagi dan petang. Bismillahirrahmanirrahim. Dua waktu tersebut itu merupakan waktu yang berat kacida, sehingga di dalam ayat tersebut dimulai dengan kata-kata wasbir nafsak. Kamu itu harus sobar, menahan diri kamu, betah cicing tina taklim. Boh taklim subuh na, boh taklim petang na. Sing betah we. Hoream heueuh sarua abi ge hoream. Kerasakeunana ku Allah eta teh. Bismillahirrahmanirrahim. Padahal manakala kita bisa nyangkolongkeun waktu, mereketkeun maneh, maksakeun karep, dua waktu itu disanggakeun ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Sejak abdi mikanya ka diri dengan ngabelaan dua waktu eta, maka dari dua waktu yang kita bela tersebut, maka dua waktu yang kita bela akan membela waktu-waktu yang lain. Katakanlah taklim subuh 1 jam, taklim malam 1 jam, 2 jam. Taklim 2 jam tersebut itu menjadi kifarat waktu kita yang 22 jam. Aktivitas apapun di dalam keseharian kita, maka di situ ditulungan dengan dua taklim tersebut. Ibadah sahayuna munel aya ganjaranana. Maisyah angkat damal disebatkeunana oge jihad fisabilillah. Jadi kasalametkeun, minimal dengan adanya taklim subuh itu kasalametkeun, mudah-mudahan dinten ieu abdi jadi jalmi soleh gitu. Begitu taklim malam, mudah-mudahan abdi nutup poe janten jalmi soleh. Jadi luar biasa dua waktu tersebut. Makanya dimulai ayatnya dengan wasbir nafsak. Ini merupakan parentah. Wasbir sareng kudu sobar anjeun nafsaka ka diri anjeun. Itu yang dimaksud dengan merangan hawa nafsu, merangi hawa nafsu eta. Mangga di waktu yang lain mah nafsu dianteur,
bade amang kadadaha mangga, bade amang kakar pridai mangga. Tapi minimal 2 waktu tersebut wayahna nafsu kudu nuturkeun ka kahayang abdi, ngalengkahkeun sampean ka tempat taklim. Bismillah, sanajan nundutan bari jeung ngadai teu jadi masalah, nu penting aya cikopai rokona samsai, insyaallah damang. Bismillahirrahmanirrahim. Eta teh penafsiran Yahya bin Abi Katsir sapertos kitu. Bukan berarti kita 24 jam ngaji we teras-terasan, bukan. Kerieuhkeun hirup anjeun ku 2 waktu tersebut kalian diisian taklim cekap. Karena apa? Taklim itu sama dengan makan, ya kan? Teu bisa diborongkeun, kudu ngeureuyeuh. Bismillahirrahmanirrahim. Terus Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu, beliau berkata, beliau memberikan kesaksian bahwa sesungguhnya baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam masuk ke dalam masjid, maka melihat ada 2 majelis. Majlis kalau diambil dari sulasi mujarad artinya adalah waktu atau tempat duduk, karena mengandung sirah zaman atau makan. Baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam melihat 2 majlis. Yang pertama majlis zikir tadarruan wa khufyah, majlis zikir. Yang satu lagi majlis ilmu. Yang mana majlis ilmu tersebut itu dikhususkan yaitu ilmu fikih, karena yang fardu ain itu adalah ilmu fikih, sedangkan nahwu sorof itu fardu kifayah, tasawuf pun fardu kifayah. Jadi fardu fikih etama, ilmu fikih itu mah fardu ain, tidak bisa diwakilkan. Tidak bisa kita mengatakan yang penting saya sudah ngawaragadan ke anak saya ngaji, hari anjeun bisa ngaji teu, itu nggak bisa. Wios anak saya nu salat abi mah ngawaragadan anak saya, itu nggak bisa. Itu kayak terjadi di Bekasi itu kayak gitu. Ada seorang aki-aki, dia punya incu, yang mana dia pekerjaannya adalah ngaugahkeun incuna waktu subuh, terus digendong ke masjid, dibawa ke masjid. Begitu udah sampai ke masjid, incunya ditenden, disimpan, diletakkan di soft pertama, terus anjeunna eta teh uih. Begitu rapi sholat, dongkap deui, dicandak budakna. Kitu sareng kitu tiap hari eta teh. Padamelan aki-aki eta nganterkeun ngajajabkeun incuna sholat berjamaah, sedangkeun anjeunna uih ka bumi. Duka sholat dukan teu, wallahu a'lam. Singkat cerita, beliau meninggal dunia, aki-aki eta teh. Terjadilah perdebatan di wilayah DKM eta. Ieu disolatan atawa ulah. Da kusabab nu kasaksian berjamaah incuna lain akina. Terjadi perdebatan sengit di situ. Akhirnya masyarakat itu nggak ada yang mau nyolatkeun, cukup we diibakan embung abi teh nyolatan. Kata
masyarakat dirinya. Singkat cerita, mayit akan dipayang, akan dipanggul, akan dibawa ke tempat pekuburan. Ternyata ada yang nyegat di situ. Ngaburu sujal malu bakat cida. Kela candi sholatan. Ngaburu sujal masih bisa. Sampai masjid eta teh mudal tah. Seueur nu nyolatan. Terus DKM itu tercengang. Gitu kan? Tercengang kan gitu murid. Kaget. Ada apakah gerangan? Walah gaya. Ada apakah? Apa keistimewaan aki-aki ini sampai seperti demikian? Maka ternyata Masya Allah, segitu banyaknya yang nyolatan aki-aki tersebut, satu pun ditanya nggak ada yang menjawab. Setelah selesai sholat, ngilas wes sadaya. DKM, Pak RT, Pak RW bingung sebenarnya tadi nu nyolatan teh jelema lain. Ternyata akhirnya semuanya nanya ka incu eta. Jang, ari aki teh amaliahna naon? Bet aya keanehan sapertos kitu. Berebet we incuna eta teh nyaritakeun. Aki teh tobat. Dia tidak bisa memberikan kebaikan kecuali nganterkeun abdi salat berjamaah. Saparantosna kitu anjeunna eta teh salat berjamaah di tempat anu lian. Kitu sareng kitu unggal dinten teh. Jadi aki nenden abdi di masjid ieu, ari anjeunna mah salat berjamaah di masjid anu sejen. Terus kitu sareng kitu. Kunaon mun dihijikeun bisi janten riaan gitu. Sehingga aki-aki tersebut eta teh sok ngalaksanakeun salat berjamaahna di tempat yang kira-kira nggak ada yang kenal. Rumangsa aki teh nembe diajar salat. Ari incuna mahir ka cida. Ngaji ge juara hiji wae incuna eta teh. Bilih kabodohan aki ngajantenkeun batur ngahinakeun ka incu aki. Kunaon sababna? Aki eta teh ngahormat simkuring sanajan incuna kumargi tiasa maos Al-Qur'an. Makana ditangge ya eta incuna ku anjeunna ku aki-aki eta teh. Ngahormat incuna kumargi bisa Al-Qur'an ka masjid ka madrasah dipayang we ku anjeunna. Padahal abi tiasa mapahnya lira. Sehingga sanajan ku masyarakat tidak dikenal ibadahna, tapi ku ahli langit dikenal ibadah. Jadi Masya Allah itu kan. Jadi man dalla ala khairin falau mislu ajri fa'ili, eta teh bener terjadi. Itu di Bekasi, di kota besar pernah terjadi seperti itu. Bismillahirrahmanirrahim. Maka pada saat baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam melihat dua majlis. Pertama majlis ibadah, katakanlah. Kalau dikatakan majlis zikir, bisi aya anu kababuk, majlis ibadah. Menerangkan tentang, tidak menerangkan ibadah we ngaduk-duk, muirkeun tasbih. Orang Jerman gitu kan, muirkeun tasbih. Barijeng dituturkeun ku jamaah. Nu hiji deui taklim. Taklim seperti kita kayak gini taklim. Maka saur baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kedua-duanya itu baik ya kan? Kedua-duanya itu baik. Kullal majlisaini ala khair. Kedua-duanya eta teh netepan kana kahadean baik semuanya. Bade majlis ibadah bagus, bade majlis taklim eta teh sae. Cuma dari dua tersebut ada yang lebih utama. Kenapa demikian? Karena yang namanya
ibadah tadarruan eta pada hakikatna ngabelaan kahayang sorangan. Ngabelaan kahayang sorangan. Kenapa kamu itu mau baca Yasin 4 kali bareng-bareng? Dak nuju gaduh hajat. Kenapa kamu mau membaca Al-Ikhlas sampai 1000 ribuan? Karena melaan kahayang, melaan cita-cita. Walaupun kelihatannya berjamaah ibadahnya dipimpin oleh seorang imam, tapi setiap sirah jamaah beda kahayang, beda pemikiran. Leres tuh. Itu namanya kelihatannya ngahiji padahal paburincai. Paburincai kahayangna, paburincai cita-citana. Kalau jamaah seperti demikian, itu gampang terjadi misunderstanding, salah paham, salah persepsi. Bisa persepsi pernikahan, bisa persepsi tenawan sih, cara pandang. Bisa salah cara pandang, bukan persepsi nikahan, bukan resepsi nikahan, cara pandang salah. Akhirnya apa yang terjadi? Masing-masing itu mempunyai definisi pengalaman spiritual masing-masing. Apalagi mau dipoekan, cek lu hiji teh apal teh tadi dan sebagainya dan sebagainya. Masya Allah. Jadi acuan dan tujuan itu akan berbeda. Acuannya bahwa ibadah kita diterima oleh Allah ataupun tidak itu nggak ada acuannya, nggak ada ciri. Makanya di sini dikatakan saur baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insya'a atahum wa insya'a man'ahum. Mun Allah ngersakeun nya dipasihan hajat masing-masing, mun Allah ngersakeun oge teu dipasihan hajat masing-masing. Jadi nggak ada jaminan. Nggak ada jaminan ta'abbudu jama'atan biqada'il hawaij, tidak ada jaminan. Kita ibadah rame-rame sangkan tereh diijabahna ku Allah, teu aya jaminan. Kumargi hadisna nyebatkeunana sapertos kitu. Insya'a a'tahum wa insya'a man'ahum. Mun Allah ngersakeun nya mangga ku Allah eta dipasihkeun, mun Allah ngersakeun ku Allah ditahan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma haulai fa ta'allamuna wa yu'allimuna al-jahil wa inna ma bu'ithtu mu'alliman wa haulai afdal. Sedengkeun taklim. Taklim itu merupakan tugas risalah, tugas kenabian. Jadi yang namanya nabi adalah sang messenger, pembawa pesan, Jadi Kang Lukman kudu tahu bahasa Inggris dikit-dikit. Messenger, pembawa pesan. Jadi para ulama, para asatir, eta teh the messenger. Bahasa orangna SMS. Ya, bener ya? Beren. Ya, SMS. Messenger gitu. Tukang ngabawa SMS ka mana-mana. Dan lain gitu ya. Sanes. Pembawa pesan. Kurir. Astagfirullah. Ya lain gitu sih. Hari kurir mah tuh bisa ngabuka. Hari ieu mah udah diamalkeun heula kareng didugikeun. Iya kan? Tah. Bedana ilmu sareng makanan teh di dinya. Kalau kita dititipi ilmu silahkan ya kan, amalkan dulu baru disampaikan. Mau dititipi anak perawan ulah coba-coba.
Kate. Innalillahi. Astagfirullah. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi kita harus bersyukur berada di Indonesia. Walaupun cuma adanya para wali, para ulama. Tidak ada makbarah makam para sahabat ataupun tabi'in. Karena apa? Makam di Samarkand itu banyak sekali para wali. Samarkand itu termasuk Imam Bukhari juga dimakamkan di sana. An-Naqsabandi juga dimakamkan di sana. Pendiri Thariqah Naqsabandiyah dimakamkan di sana. Perawi hadis yang bisa mencetuskan ide hadis munqalab, satu-satunya perawi hadis yang bisa mengembalikan hadis munqalab itu cuma Imam Bukhari dari Samarkand, Uzbekistan. Ternyata di Uzbekistan itu sekarang ini kondisinya mencari orang yang bisa membaca Al-Quran itu susahnya minta ampun. Mencari orang yang bisa ngawurukan bagaimana cara sholat yang sah itu susahnya minta ampun. Mencari jalmi ngawurukan puasa teh kuduna kumaha, toharoh kuduna kumaha, eta teh susahna minta ampun. Padahal gigireun makamna Imam Bukhari. Sedengkeun karya Imam Bukhari unggal minggu subuh di dieu dihanca. Bari haratis deh. No ongkir. Oh, free ongkir. Ya maaf. Ya namanya juga diajarnya belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kita mesti bersyukur di Indonesia, alhamdulillah sakitu dijajah ku Belanda, ku Walanda, dijajah ku Jepang. Terus pemerintahan oge acak kadut teu pararungguh gitu kan. Di baheula nepi ka ayeuna. Meureun eta ge ngelu alam nih. Di Turki. Tapi alhamdulillah ulama-na kiai-na ajenganana aris istiqomah. Alhamdulillah luar biasa. Jadi negara mau dipimpin oleh siapapun terserah. Nu penting taklim teu eureun. Sloganna kitu teh. Kata Syekh Nasrullah Az-Zuhri, saya nggak ambil pusing siapapun pamimpinna, mangga. Nu penting abi tiasa ngaos, tiasa taklim unggal dinten selesai. Bismillahirrahmanirrahim. Karena apa? Wahaulai afdalu. Orang yang berpikir demikian itu adalah orang yang utama. Orang yang utama. Karena apa? Orang yang tadi ibadah hungkul hayang diterima ku Allah eta teh biheung diterima, biheung henteu. Mun Allah ngersakeun diterima, mun henteu dibalikeun deui, dibabetkeun ka raraina. Eta bahasa kifayah. Tapi kalau taklimnya kan ibadah anu malah teu inget-inget acan gitu kan. Eta teh sadayana eta teh kabeungkeut eta teh. Taklim itu bagaikan keranjang. Kalau kita sedang ngarit zukut. Taklim itu bagaikan karung manakala orang nuju ngawadahan zukut. Dan taklim itu bagaikan keranjang. Taklim itu bagaikan wadah. Dengan adanya keranjang wadah, susah payahnya kita itu ngarabutan zukut. Sahiji demi sahiji dipilihan ku urang eta teh. Bari jeung Allahu Akbar. Allahu Akbar. Jadi tupi-tupi nu sakeresek ge sajam. Da ngaritna bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Sakar saya gimana kesel. Sehingga dengan susah payah zukut bahasa Indonesianya adalah rumput. Dengan susah payah rumput yang kita kumpulkan itu, maka insya Allah semuanya akan kagiwing pulang, akan terbawa pulang semuanya itu. Tidak akan tercacar-cacar di tengah jalan, betul tidak? Kita itu ibadah tidak mungkin ngegeblok sekaligus, nggak mungkin. Kadang-kadang ibadah cuma berupa senyum, kadang-kadang ibadah cuma memberikan soteng gitu kan, bakso sarang bonteng gitu, samangkok. Kadang-kadang ibadah itu cuma apa itu kan. Jadi setiap hari kita itu bagaikan orang yang ngarit itu, mengumpulkan kebaikan demi kebaikan, baik yang kecil ataupun yang besar, baik yang ingat ataupun tidak. Tiap hari seperti itu, baik yang dilakukan oleh diri sendiri ataupun kebaikan yang dirasakan manfaatnya oleh orang lain. Kita lakukan itu. Maka begitu kita itu udah taklim, semuanya itu akan terwadahi, akan terikat, disanggakeun ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya di dalam kitab Dasuki dikatakan zikir itu ada 4 tahapannya. Zikir bil lafzi wal makna. Zikir lafal dengan makna. Mengucapkan la ilaha illallah, maknanya pun kita tahu. Yang kedua, zikir bil lafzi wala makna. Lafal wungkul maknana teu ngarti. Ikut-ikutan we. Zikirna kumaha cek batur direkam diturutan, maknana duka teuing. Nu katilu nyaeta zikir bila lafzi wal makna. Zikir teu aya suarana tapi maknana zikir tahu. Ada istilah cicingna abdi eta teh bari jeung zikir. Ku hate meureun eta kan gitu kan. Lafalna teu katingali. Yang keempat adalah zikir bila lafdin wala makna. Zikir yang tidak menggunakan lafal dan tidak menggunakan makna. Itu zikirnya orang taklim. Gak mungkin orang taklim itu gandeng, malah dicarekan. Keur taklim gandeng sorangan la ilaha. Tengah hargaan nu taklim. Tengah hargaan ajenganana. Keur teh taklim maca subhanallah satarikna. Bari jeung pas susul-susul suarana jeung ajenganana. Wah, dicarekan. Bakal didongkapan ku hansip tah di piwarang keluar. Ngaganggu ketertiban umum. Wal maknana zikir bakal kagiwing. Karena apa? Jalmi tahu makna itu karena berpikir, karena ada pemaparan dan sebagainya. Jadi manakala taklim, otak kita itu akan selalu bekerja, sanajan mung sakadar ngupingkeun. Leres deh. Walaupun cuma sekedar mendengarkan, itu otak kita bekerja. Itu namanya zikir bila lafdhin wala makna. Dari keempat-empatnya yang paling utama adalah yang keempat. Jalma teka ciri tukang zikir tapi kepagaweanana zikir. Yaitu jalmi anu resep taklim. Zikir yang tidak berat. Zikir yang tidak berat. Karena apa? Zikirnya cicing wungkul ya. Cicing ngajentul dosa gitu. Da moal dites ieu moal. Cicing ngajentul aya opi di opi, aya rokok di udud, kahade rokok tatangga widi heula. Aya cai di leueut, aya kopi tinyuh kahade kopi nyalira. Mun tatangga menta heula. Jadi ulah asal gerwek disamualkeun bisi melag, bisi kabeurian. Bismillahirrahmanirrahim. Kahartos pada dianya. Karena zikir yang keempat ini jarang dijelaskan, sehingga orang itu berasumsi dan berimajinasi. Orang yang paling hebat itu adalah zikirnya yang tidak ada suara dan tidak ada makna.
berarti itu orangnya itu wali ya, sehingga nggak ada suaranya, nggak ada maknanya. Wali ya, wah wali ya. Kenapa? Karena zikirnya udah nggak menggunakan lafal, nggak menggunakan makna. Wali ya, wali ya. Maka ngaji sanes wali. Jalma nu zikirna teu ngagunakeun lafal jeung teu ngagunakeun makna, nyaeta jalma taklim. Nya nunutan. Tuh, tinggal di video selesai. Tadi Masya Allah tadi. Dikira teh wah luar biasa. Nikmat ke cita, nikmat ke cita, nikmat ke cita. Tapi daraos, daraos. Itu tingkatan zikir yang paling tinggi. Tapi nggak pernah diceritakan dan nggak pernah dijelaskan. Nggak mungkin tingkatan zikir aja 3, ada 4, nu 4 kudu diomong. Nggak ada istilahnya seperti demikian ta'abbud. Orang ibadah sendiri itu sedang ngabelaan dirina, minimal ngabelaan dirina sangkan tidak dimasukkan ke neraka. Berarti itu kan kepentingan dirina. Kepentingan dirina hoyong dilebetkeun ka surga. Berarti ngabelaan kepentingan dirina. Padahal ana fi auni abdi bi makan til abdu fi auni akhi. Allah itu akan selalu menolong kita manakala kita itu menolong orang lain. Dan wujud pertolongan itu adanya di taklim. Aya PR paniron-niron eta teh sedekah eta teh. Paniron-niron teh. Tadi teh kumaha ieu lafalna naon kan gitu. Paminu jawabu suja. Iya kan? Paniron-niron we teh. Mangga bebas eta teh amal anjeun. Tina palebah niron anu bener alhamdulillah salamet. Tina palebah niron salah salah kabeh eta teh. Tapi dah itu seni, itu indah, kita nikmati saja. Justru nilai ibadahnya di dinya. Karena kita taklim itu bukan ingin membodoh-bodohkan orang, bukan. Tapi kita taklim kumargi kabita sangkan poe urang gaduh karanjang. Gaduh keranjang. Kabitana dipalih dinya. Fa'atahum hatta jalasa ma'ahum. Saur Abdullah bin Umar. Ari kitu mah abi milih tempat majelis taklim. Masya Allah. Bukan berarti ini goreng sanes. Bukan berarti ngabela kepentingan diri sendiri. Itu salah, bukan. Just fine. Nggak apa-apa. Oke-oke saja. Tapi mau dibandingkan antara dua majelis tersebut, maka majelis taklim eta teh afdalu. Langkung utama. Saur sah baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tina kitab Minhajus Sawi disebutkan seperti itu. Kenapa taklim itu membosankan? Karena kita itu nggak tahu kita itu ngabela apa taklim itu. Kenapa majelis zikir itu pinuh-pinuh wae? Karena mereka tahu saya ingin membela minimal cita-cita saya, hajat saya, keinginan saya, iya kan? Wah, suhud. Karena dia itu punya asumsi pasti keinginan saya itu makbul bareng-bareng dia. Tapi kalau taklim, kita itu dari rumah itu bingung niat taklim saya itu mau apa, karena nanti itu nggak tahu apa yang akan dibahas. Jadi unsur keuntungan yang saya dapatkan dari taklim itu apa? Itu nggak tahu. Unsur manfaat yang bisa saya ambil dari taklim itu apa? Kita itu nggak tahu. Makanya yang namanya taklim itu jalmi anu ibadahna eta teh pang bebas-bebasna jalmi. Al-hurriyah hum tullabaul ilm. Bebas-bebasna jalmi nyaeta jalmi anu nuju nyupri ilmu. Bebas tina kahayang, bebas tina pamikiran. Niat di bumi mah loba kahayang, begitu tos taklim kahayang teh tah leungit tah.
pan salira teh seueur kahayang ka dieu teh ayeuna bade naon jadi ngaraleungit kahayang abdi eta teh hayang sare meureunnan nya teu naon dari ijabah teh di ijabah ya kan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Anas bin Malik, wah Anas bin Malik ini luar biasa. Wa an Anas bin Malik, sareng diriwayatkeun ku Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Ani Nabi ti baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala parantos dawuh sawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idza maratum bi riyadil jannah farta'u. Masyaallah. Idza marartum di mana-mana ngaliwat anjeun seperti Kang Lukman di bumi bade ka indihiyang berarti ngaliwat ka dieu tah. Ngaliwat. Biryadil jannah kalayan pertamanan surga. Ieu teh taman surga Kang mun keur taklim. Mun keur taklim. Jadi mun subuh ngaliwat meser bubur ka ditu wayahna nyimpang heula ka dieu. Cenah. Cik hadis ya, cik Anas bin Malik. Melaan kene bubur atau melaan taklim, nah, gitu kan. Da bubur mah, nu eta sep bisa. Da bubur mah aya 24 jamnya. Bubur pagi, bubur siang, bubur sore, bubur malam, bubur tengah malam, bubur janari aya. Tasikmalaya mah kota bubur. Segala rasa aya. Ari taklim ada henteu. Bismillahirrahmanirrahim. Idza marartum mun teh amah ngaliwat anjeun biryadil jannati kalayan pertamanan surga farta'u maka nikmatilah hidanganana. Farta'u maka nikmatilah hidanganana. Sanes berarti aya bolu. Hidangan taklimnya apa aja ya kan, bisa fikih, bisa hadis, bisa tafsir, itu hidanganana. Maka pantasna mun taklim teh ngagiwing naon martabat mun aya. Atawa surabi atah, surabi asak. Bulu-buluan. Masya Allah. Masya Allah. Tadi tenaunya taman surga. Farta'u maka nikmatilah hidanganana. Jadi Masya Allah ya. Jadi dia, dan memang taklim itu hidangan roh Kita sedang taklim itu sama saja dengan sedang menjamu ruh kita. Jadi ruh kita itu Masya Allah senang gitu kan. Qalu ngucap sahum sahabat ya Rasulullah utusan Allah wa ma arinaun eta riyadul jannati pertamanan surga. Qala ngawalar sawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ari pertamanan surga eta hilakul zikri halaqah ilmu. Tempat taklim. Ndak kumari ge taklim eta teh ngalaksanakeun zikir anu nomor 4 teh. Zikir bila lafdin wa bila makna. Tika tingali suarana, tika tingali maknana, eta teh nuju zikir anu pangluhur-luhurna. Makana digembrongku setan lagi setan anu pangbangkotna teh. Padahal toa sadua-dua eta teh nu gedena aya nu leutikna aya. Shalawatna nepi ka beura eta teh pa oleh. Mucung hul ti Cinehel ngagelegenceng nyalira di. Nyata jadi masalah alhamdulillah. Dongkap dua nini di panyingkiran. Astagfirullah. Langsung der kan gitu. Masya Allah. Pagi-pagi ceria dengan dua bidadari panyingkiran. Masya Allah. Bidadari baheula. Luar biasa. Ya mudah-mudahan we urang sing istiqomah amin.
apapun masalah hidup kamu, jangan sampai lupakan taklim. Al-Fatihah.